Mang, kumaha rada mendingan? Eungap jera. Eungap kumaha, Mang? Eungap aduh teu kuat. Eh, kumaha atuh ieu teh? Nah, da Mang teh euweuh riwayat penyakit eungap. Eungap pisan jera sumpah ieu mah. Obatna atuh geura inum heula, Mang. Geus tadi. Eungap tina nyeri tikoro meureun, Mang. Da biasana mun rek batuk sok nyeri tikoro karasana teh eungap. Lain da teu kunanaon tikoro mah. Cing sok rada nyanyi atuh saalit. Setan sia. Karasa eungap pisan, Mang. Eungap jera, eungap. Aduh. Uing kudu kumaha atuh, Mang? Sia kudu nyingkah belegug. Tadi aing eungap ku sia didiukan.